وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Hadirin hadirat, para jamaah sadayana, anu dina ieu saat ngiring hadir ngiring nguping pemakaman pun lanceuk Abah Haji Dayat rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah tamah, anu boleh ka Allah tadi janari kinten-kinten jam 2:30 kula warga besar almarhum wawakilan keluarga anjeunanana ribados ngujanten adina sejak nguningakeun kasadayana sababaraha anu diparentahkeun ku Allah, anu diparentahkeun ku junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anu berkaitan sareng bila mana urang sadayana nyikapi akhirat, nyikapi alam kubur, nyikapi maut, anu mana urang sararea yakin erek maut kapil ge karena erek maut man pasti yakin. Nanti yakin suatu hari kapil ma maut tenau nyamun maut te reka mana reku maha. Apakah ayat kehidupan sabada kehidupan dunia? Tah kafir mah teu percaya. Aya anu percaya yen kerek hirup deui, tapi kepercayaanana lain berdasarkeun wahyu ti Allah. Jadi geul ujug-ujug ke surga kitu. Aya kepercayaan kitu. Bayang mati akan ke surga. Nah, jadi itu berdasarkan wahyu di Allah nu ngadama bumi langit saeusina, nu ngadama aras kursi sapiuna, nu ngadama surga jeung narakana, nu ngadama Lauh Mahfudz jeung kolamna, nu ngadama sadaya alam, nu ngadama kahirupan makhluk nu ngatur sagala suatuna, nu ngersakeun sagala suatuna, nu mastikeun sagala suatuna. Adapun urang sadayana jelema nu iman ka Allah, jalma-jalma nu iman ka sadaya utusan-utusan Allah, jalma nu iman kasadaya kitab-kitabna Allah, jalma nu iman kasadaya malaikat Allah, jalma nu iman kana poe akhir, poe kiamah, nu iman ka akhirat, nu iman kana kahirupan barzah sabada kahirupan dunya, anu mana rek asup kana kahirupan barzah kahalangan heula kumaha
teh satu-satunya pantok gerpinah kahirupan tina kahirupan dunia karena kahirupan barzah. Oke, kiamat adalah satu-satunya cara germinahkan kahirupan kubur karena kahirupan akhirat nyaita ku kiamat alam kubur, alam pemisah antara alam dunia jeung alam akhirat. Maka sebahagian tina hal-hal anu berkaitan jeung alam dunia urang kubur apaleun. Oke, pon kitu deui jeung nu berkaitan jeung alam akhirat ahli kubur apaleun. Ahli kubur ngadenge karena sorak-sorak gaya di alam dunia. Malah kanggo jalma-jalma anu ku Allah di junjunan disambut teh ku ahli kubur. Malah para nabi salat, gitu kan? Berjamaah di Masjidil Aqsa. Jadi artinya ieu teh dalil bahwa orang-orang di istimewa mah ya lain di dunia unggul ibadahna teh di kubur ge ibadah we salat, ngaji, maca Quran. Ya? Pemahaman. Sebab ibadah nak jalma-jalma nu yakin ka Allah mah eta jadi kanikmatan anu luar biasa. Jadi disebut nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ibadah teh hanya kapangi ku jalma-jalma nu sampurna imana. Nu teu sampurna imana mah pait we ibadah teh. Ya. Salat pait, ngaji pait, mata umumna jalma anu masih kena can sampurna resepna kuncina hayang tetep cicing dina rel as-siratal mustaqim teh kuncina teh ngukur maksakeun kudu maksakeun eueuh deui kudu maksakeun mung maksakeun mah cilaka. Dan ada tuan amis ibadah mah pimana ke umum najal
dakarasa amisna ibadah teh amisna iman Islam teh ku jelema nu sampurna kayakinanna. Kan ari rek sampurna teh teu siga sulam, ya butuh proses anu kudu bimbingan nu jadi guru. Mujahadah hula, merangan hula hawa nafsu, maksakeun hula, gitu kan, getol wirid, getol tikir, getol ibadah hula anak, getol sholat, getol saum, gitu kan, dipaksakeun, getol sedekah, getol jariah, getol silaturahmi, getol tutup, kudu butuh tatalakan susah, paksakeun hula. Nah, tapi ka iman nate nambahan kekuatan teh nepi ka sampurna amis we geus kitu mah ibadah teh amis we daya istilah maksakeun geus kitu salat amis ngaji amis kabeh ibadah teh amis geus. Nah ayeuna bisa karaih ku jalma nu geus sampurna nu can sampurna kayakinan mah hanya kudu make maksakeun. Kuncina teh hanya maksakeun sakitu. Kumaha lamun abdi teu bisa maksakeun? Lamun teu bisa maksakeun kudu pae. Bek we pilihanana mun maksakeun naon? Pae, sabab lamun mun maksakeun tuluy teu pae, anjeun nambahan doraka. Dan daripada namahan doraka menipai dimana geus memaksakeun ibadah memaksakeun ngaji nyar ilmu ka ulama bari bodoh memaksakeun salat lima waktu memaksakeun puasa Ramadan memaksakeun zakat memaksakeun tutup aurat memaksakeun ngalakonan wajib kajauhan dina paharaman dimana geus memaksakeun kumacana? Pae. Etan panghadeta. Etan panghadeta. Sabab sekali deui lamun panjang umur namaha naon? Doraka. Kalaka boga pabrik doraka. Pabrik dosa we. Saunggal-unggal detik unggal menit. Meni maksakeun meni pae. Pake kumaha dinya? Ya. Ya, pribados rek milungan doakeun. Ya, hiji sing bisa maksakeun, gitu. Namun teu bisa maksakeun mah nya geus we mending pae. Tah, gitu. Anu aramis ibadah teh mimitina teh maksakeun heula sareng kitu. Mau ujug-ujug jadi wali, ya. Tuh. Kabehana ge maksakeun heula mujahadah heula nepi ka aramis. Dah. Tadi mana geus amis kabeh, tah geus nepi kana amisna iman teh. Ya, amis bae. Malah paeun jalan Allah teh amis bae. Ya, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ditaros ku sapalih rencana kumaha sapalih tabi'in naroskeun ka sahabat Nabi kumaha paduka upami mayunan eta aya bewara perang saginilah panari rek perang saginilah teh hartina nyingharupan paeh nyingharupan pamajikan jadi anak anak jadi yatim gitu kumaha kaharupna dan sebagainya gitu kan. Nah saur ajeunana kami di mana ngadenge ajakan perang sabilillah rasa kami seperti rek pamanten baru ya seperti rek pamanten baru tuh hari nu sampurna iman mah kitu nu sampurna iman mah lamun hirup dina ibadah eueuh saksi kan naon we saksi kerugian-kerugian boh fisik boh harta boh benda sedih jalanan sampurna iman mah sedih jadi kudu boga saksi
saksi ibadah. Dan naon jadi saksi ibadah? Atau roh munboga saksi ibadah. Sayyidina Utsman bin Mad'un radhiyallahu ta'ala anhu, sahabat junjungna nuju sakaratul maut, anjeunna nangis ditaros ku rencana. Naon bujanten salira nangis? Dawa anjeunna kami teh ras ingat ningali babaturan-babaturan kami barani ka Allah marawat nanti boga saksi, saksi berjuang di jalan Allah nu leungeunna butuh, anu beuheungna pegat kitu, nu rajet awakna gitu kan, budal badil beuteungna itu di medan perang. Sementara kami unggal perang teh ku Allah teh disalametkeun wae. Teu pernah kasabet ku pedang musuh, teu pernah katusuku senjata musuh. Kan? Ai kami naon atuh sodorkeun ka pangeran. Nah, sebagai bukti yang kami hirup teh geus berjuang di jalan Allah. Nangis aja nama. Tuh, batur mah hayang bukti teh. Ayo ulama kapung-kapung munti jalikeuh ka pangajian kitu nya, cadu idin deui. Nah, kitu lagi cenah lagu baru keneh suku. Nah, kalau kaya jadi pacaduan, ayo batur mah hayang bukti teh, bukti ibadah teh hayang. Ya kan, duit beak sabaraha, bukti berjuang di jalan Allah teh dina jero hirup teh. Ya awak, naon tandana atau sasangalu tandana, coba tandana berjuang di jalan Allah teh tandana. Ya kan, lain ngehajakin ngarengkot ke mana, bahaya. Iya mah tanda we kitu nu ku Gusti dikersakeun kitu. Tah. Ya. Lama kapung-kapung babaturan ini ngaji. Cenah kebejana kacegat banjir. Ari urang teu ingin teh hujan. Barang ada ngebeja babaturan kacegat banjir, pokna teh kieu alhamdulillah. Abdi teu cios, mun cios abdi ge kan sedang banyak tuh teu ceureupna teh. Iya malah apa? Belegu. Eta nu kabegat banjir itu kan ganjaran geus meunang dosa geus dihapura darajat diluhurkeun. Tuluy teu ini kacegat banjir teh teu tulus da kacegat banjir paling deui ganjaranna gendong 100%. Ayo ngucicin di iman, tau atuh piganya renana. Ketika boga niat mual ngaji, pedah hujan. Ya kan? Nah. Nah, ini jadi catatan ulang. Jadi catatan ulang. Apa nari anu rek diganyar teh ieu amal. Amal. Rek diganyar ku Allah. Tanaun atuh urang amal ieu memeh paeh naon atuh urang teh kudu geus dientepan dibeberes salat fardu kitu dirapi-rapi rek paeh tuluy salat witirna qobliyah ba'diyahna kitu dialus-alus pan rek paeh komo ayeuna mah musim paeh ngadadak musim cekak jelema. Disebut kopi teh. Ya. Ya. Di mana geus asup kana musim ieu wabah pandemi teh, ya. Ieu mah kudu carincing pageuh kancing, carincet pageuh. Gitu kan? Dayeuna mah eungap saeutik pae, eungap saeutik pae, demam saeutik pae. Gitu kan? Dongarora dan musimna ini na, tah ini mah kudu age-age, kudu lebih singkil, lebih siap-siap urang. Di mana musim pandemi ieu hiji kudu buru-buru tobat,
ge buru-buru hijrah cek basa kiwari mah. Tuh batur ge geus halal hijrah, hayu urang can hijrah wae. Hijrah ka Allah, hijrah ka Rasul. Ge gara eureun tina dosa, gara eureun tina ngawadul, tina jalir janji, gara eureun tina ngomongkeun kagorengan batur, hayang nyaho kasalahan batur, mitnah batur, nganyerikeun hate batur, komo nganyerikeun jeung awakna, komo mali, gara eureun ngagasa, gara eureun teh sok nyingsieunan batur. Ningsiunan anu teu hak kitu kan. Tuh. Geura eureun urang tina ngalalaikeun mayar hutang. Tuh. Geura eureun tina ngalalaikeun salat. Geura eureun tina naon bae ngaran dosa. Termasuk dosa hate, suudon, sok goreng saka, kasih A, kasih B, cinggera eureun. Ya, goreng hate, kapapada, cinggera eureun. Apaan urang terek pae, nanti sieun, ayeuna hos, urang bawa dosa salaput hulu. Kan? Atuh rek nepi ka iraha urang. Ayeuna teh tinggali geus. Alah, ya. Numaro teh apa? Dini tu dini geringan, tepandang bulu, ngarorakene. Allah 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 Allah. Gerak angsa, gerak tutup orat. Lasok nemong nemong orat, tongsok hayang ningali orat batur. Najan ukur dina video, lasok nonton video video porno. Gerak eureun kabur pae. Tong sok resep nonton film-film anu teu berguna. Ngadenge omongan-omongan anu teu berguna teu ngahasilkeun dunya keur urang teh teu ngahasilkeun akhirat komo. Malah ngarusak hubungan hate urang jeung pangeran. Hate kalakapo ngadeungeur deui we. Kan? Gerak-gerak. Segera alusan salat, sing khusu diajar khusu salat, gerak alusan puasa, puasa Ramadan, gerak alusan zakat, ya pokok-pokok macam mengaji, tugas wajib gerak baru mengaji, apa lain apa demi daftar lah, kudu buku lain hayang-hayang bade-bade, tapi buktina. Duit dikekeuweuk wae teu pernah disetorkeun di jieun porsi. Ya, lain kitu. Ari hayang salamet, ari rek hijrah. Sok ayeuna urang geus wajib. Sok daftar teu haji. Geus kitu mah kumaha Gusti wae. Urang geus ngagalukeun perintah Gusti. Sing loba istighfar ka pangeran. Ya, dan urang loba dosa bareng kitu. Pohok ke pangeran teh jadi dosa. Pohok karena nikmat pangeran, karena kehadiran pangeran. Ai karena kehadiran jelema urang teh milih subuh dahulu. Daek ini tuh, ini subuh datang dulu. Daek guru bijen suku, suku bijen hulu. Pedah dibere duit ku jelema. Ari ka pangeran dibere sagala rupana. Teh ini karena kehadiran pangeran. Kau teh mengeluh, weh, ngeluh jelema. Lain syukur. Mataku Allah Ta'ala diwanti-wanti dina Quran. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yaf'alullah bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Allah janji muareknya nyiksa maraneh mun maraneh syukur jeung iman. Lain ngeluh wae kitu lain hantam melimpah ke urang teh justru karena urang kurang syukur atau meh gitu nanti syukur. Ari syukur teh benteng tina agam. Syukur jeung iman ke Allah. Allah janji mustahil bohong.
Lamun arajeun syukur, mun arajeun iman bener-bener ka Allah ka Rasul. Ku Allah teh mah disiksa, moal. Rek siksa dunya, rek siksa kubur, rek siksa akhirat. Ari siksa dunya disebutkeun ku Allah nyaeta al-adzabil adna teh. Awalan mudhiqannahu minal adzabil adna dunal adzabil akbar la'allahum yarji'un. Tah al-adzabul adna teh warna-warni musibah di dunya. Warna-warni kerugian teh mah gering mah wabah mah itu mah ieu mah kitu. Eta teh siksa anu pangleutik-leutikna. La'allahum yarji'un meh urang balik ka Allah. Nah maka Allah ngadawuhkeun meh urang balik ka Allah hartina tah pangna dikitukeun ku Allah teh bongan urang mabur ti Allah, kabur ti Allah. Itu mangprung nutur-nutur setan, mangprung nutur-nutur hawa nafsu. Ku Allah disaur sina balik. Geus dipapatahan ku Allah teh lewat Rasul, dipapatahan ku Allah teh lewat dawuhanna, dipapatahan ku Allah teh lewat ulama, teu ngagugu wae. Ku Allah kakarak dibere al-adzabil adna, siksa nu pangrendah-rendahna nyaeta warna-warni musibah. Siingat meh naon teu meh balik, ulah mangprung wae kabur ka ditu ka dieu. Meh balik ka Allah. Pan urang teh dijieun ku Allah, urang teh diurus ku Allah, urang teh dijamin ku Allah, urang teh digayuh warna-warni nikmat ya Allah. Nah urang teh poho ka Allah. Kitu. Geura balik ka Allah, geura balik ka Allah jeung. Tah di mana geus balik bisa balik ka Allah? Tobat teh geus neuteuk leukeun meunah jantung. Ya kaduhung Gusti abdi kaduhung tos ngalakonan perkara-perkara nu ngajantengkeun Gusti bener ka abdi. Abdi Gusti kaduhung Gusti. Tah sing nyeri ati urang geus ngalakonan dosa ka Pangeran. Geuning ayeuna loba di antara urang sok nyeri hate cenah teu kungsi nedunan ka hayang almarhum. Almarhum teh hayang dipangbalikeun buah. Abdi teh meni teu kusibeun nyeri hate. Ari urang dosa ka Pangeran teu pernah nyeri hate. Kungsi nyieun teu kan kalakuan boh kalakuan ati, boh kalakuan letah, boh kalakuan awak anu matak Gusti bendu. Karasa nyeri hate teu. Namun can ngarasa nyeri hate, heuh da encan tobat kitu. Geus astagfirullahaladzim jutaan kali ge dina leta. Da tobat mah nyeri hate eta Gusti. Abdi teh Gusti. Abdi teh kitu malu Gusti didamel ku Gusti, diurus ku Gusti. Nenging abdi watur-watur ngajantenkeun Gusti berduka abdi. Abdi wantun-wantun nyulayaan pangkersa Gusti, wantun-wantun nyulayaan aturan Gusti. Abdi wantun-wantun lebih hati Gusti, wantun-wantun hilangkan ke Gusti. Nyeri hati teh, nyeri ke Pangeran, nyuhunkeun pangapunten ka Gusti. Gusti hapunten abdi, Gusti hapunten kitu. Gusti abdi sedia bade memeang kalakuan abdi. Naon tadi disebut Gusti terido teh. Eta sok nemong-nemong orang, teu geura tutup orang. Nyeta tara ngaji bari urang teh bodo. Ya, karena ilmu, tapi tara ngaji ka ulama, geura ngaji tadi disebut tobat teh. Kitu. Sanes ngagugurung ka isin. Abdi teh sanes teh hoyong ngiring ngaos dengan isin-isin. Ieu mah ka isin nyilakakeun urang. Eta mah isin eta mah goda teak, godaan ti setan. Bisikan setan. Amun urang isin dina ngalakonan perintah Allah isin jadi nepi ka teu na. Tah kitu. Jadi kabehanana apa nu disebut musibah-musibah teh keur pantar umumna jelema mah pantar urang
ya tidak sabab dosa, tidak sabab dosa. Malah dosa orang teh iya bisa jadi musibah ka pamajikan urang, ka salaki urang, ka anak urang, ka icu urang. Ya, karena rizki engko Allah dipaparinkeun ka urang, karena ingon-ingon urang, karena pare urang, karena palawija urang, gitu kan? Eta teh bisa menjadi musibah. Domba bisa jadi garering parae, gitu kan? Kusabab dosa urang. Usaha jadi hancur gitu. Nah, eta kusabab dosa urang. Namun ku Allah dikitukeun. Heuh, teteh ku Allah dikitukeun ieu sabenerna mah cara terakhir. Da cara kahiji Allah Taala teh ka urang teh heuh nita buru-buru weh balik ka Allah tobat. Nita urang teh dijaga we ulah ngalakonan dosa eta ku kahiji. Mun urang ngalakonan dosa tobat terus, tobat terus, tobat istighfar terus. Kiparatan, kiparatan tuh. Ya. Eta nu kahiji. Allah teh tos ngutus nabi dan ngutus rasul. Nah, lain hiji Allah ngutus rasul teh. Unggal masa aya rasulna dia. Diutus rasul ku Allah. Lain ku rasul diutus teh sok ku Allah teh wahyuna elmuna. Bukti nyaeta kita termasuk Taurat, Jabur, Injil, nu terakhir Quran. Sok Qur'an ayah, Rasulna ayah. Terus teu aya Rasul teh Qur'an aya kene. Penjabaran ti Rasul nu disebut sunnah aya kene. Sok ge ku Allah teh dikersakeun. Hah? Aya anu didamel ulama. Ku Allah teh. Nyaeta ulama teh wawakil Rasul di unggal masa. Kadeuh Allah teh kitu. Meh urang terjaga tina dosa, meh urang bisa balik ke Allah di mana dosa. Meh urang selamat, mata kudu deukeut jeung ulama. Jauh jeung ulama mah ya. Siga zaman sahabat Nabi dengan ngeuweu Quran tapi mung panggih jeung Rasul siga kitu. Teh kumaha buktina? Teh kumaha buktina? Ya. Dan kudu aya pembimbingna, kudu aya pengajarna. Kitu Allah ngeresakeunana adat Allah anu diadatkeun ku Allah dina kahirupan urang sebagai prosesi hidayah. Prosesi jelema rek meunang kasalametan kabagjaan kamulyaan abadi teh kitu Allah. Aya materi eta Quran. Teu kan? Tak aya pendidik, pentarbiah nyaeta para rasul, sabadana nyaeta para ulama. Cinta ke Allah. Mun urang beki rumasa, rumasa urang kotor, rumasa urang bodoh, kudu leuwih deukeut. Kudu leuwih pogot, leuwih rajin ngaji. Ajengan mah ustad, santri keut bae teu ngaji ge, da geus ngaji. Isi urang salahnya, salah pemikiran. Nah, cenah eta mah nya. Ajengan eta mah katinggal tara ngaji ge. Ajengan teh tuh geus ngaji di baheula nu geus. Nu kudu ngineng ngaji mah maneh. Nu kudu ketawa ngaji mah. Hartos? Hartos. Tah. Tadi udah musim pandemi kieu. Moal bisa ieu ku make masker mungku. Moal bisa ieu ku jaga jarak kungkur, sing nyaho kana akar masalah. Ari akar masalah jelema loba pararae, loba kareuing kateunan ku Covid teh, warna-warni musibah teh. Singeun. Akar masalahna lain ku sabab bahaya corona, lain. Eta mah efek we anger eta mah, ya. Yeah. Naon atuh akar masalahna? Heuh, akar masalahna mah doraka. Akar masalahna mana atuh teu iman ka Allah ka Rasul. Nah atuh ngapohokeun Allah, ngapohokeun Rasul, ngapilainkeun ka Allah ka Rasul. Nah atuh ngeculkeun kana ajaran Allah, ajaran Rasul. Kok kana ajaran meunang jelema, ari ajaran meunang pangeran tuh dipedikeun langit ketujuh teu ditarima.
teu dipake, teu diturutan, teu diikuti, ari ajaran jelema teh meunang observasi paling banter meunang otak, gitu kan? Nah, ku urang diturutan. Nah, ku urang dituturkeun sumuhun dawuh samina wa atona ajeng Allah. Nah, saha anu nyaho teh atuh? Nu maha nyaho teh saha? Nu maha berilmu teh nu maha nyaho teh saha? Jelema atau anu nyeun jelema? Nanti lamun hayang buru-buru dicabut kabeh musibah rek pandemi rek naon bae, kudu aya gerakan tobat massal. Lain gerakan social distancing massal, lain gerakan prokes massal, lain eta heula. Sabab ieu akar masalahna ieu. Sok gerakan iman massal, gerakan nguatkeun iman massal, gerakan syukur massal, gerakan tobat massal, gerakan balik ka Allah massal. Tuh. Gerakan istighfar massal, tak ieu dimasalkeun ieu. Di mana? Yursiri samaa 'alaikum midrara. Uyumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharo mun urang istighfar tah tadina hujan teh diturunkeun ku aya rek diturunkeun hujan ya. Lamun tadina manul hese boga anak ku aya rek dibere anak deuk dibere katurunan. Mun tadina hese sangsara balangsa loba hutang jeung sabangsana aduh teu bisa mayar kasusahan ku aing rek dibere harta bi amwalin wa banin. Ya. Wa ja'alakum jannati wa jannatin nahara. Ya, dek disuburkeun tempatna, disuburkeun tanahna, disuburkeun palawijana, jannati disuburkeun caina curcor aralus caina. Janji saha eta? Janji Allah. Sing yakin loba istighfar, lain istighfar diwirungkul, tapi kudu istighfar musa benar-benar ngejeletit ngesengian goreng ka pangeran, ngejeletit ngesengian laku-laku anu matak benuh pangeran benuh rasul nyeri hati tuh jadi cerik balilihat. Urang minta hampura ka Allah, nyuhunkeun hampura ka junjungan alam Rasulullah. Duh, tuluy urang sing rajin minta hampura ka bapa da jelema. Mimiti ka saha bapa da jelema teh ka hidung bapa. Kan? Tah ka guru sing minta hampura, sing mineng minta hampura. Minta hampura ka dulur-dulur. Minta hampura ka tatangga baraya nu deukeut. Minta hampura geus kitu ka bapada muslimin. Geus kitu minta hampura ka bapada jelema. Geus kitu aluskeun hubungan urang jeung Allah jeung Rasul sallallahu alaihi wasallam sareng sadaya muslimin muslimat terutama para kakasih Allah. Sing alus hubungan jeung jadi ibu, jeung jadi bapa, jeung jadi anak, jeung jadi salaki pamajikan, jeung jadi dulur, jeung jadi tatangga baraya. Sing alus. Salat urang dialus-alus jadi jeung tatangga goreng. Ya, ditolak salat urang teh. Kudu alus jeung tatangga. Kudu tatangga abdi goreng wae ka deukeun bae manehna goreng urang masih alus sing salaki. Ya. Boga dulur ka urang goreng, urang mesti hade we geus hade. Kitu we. Singet urang karek pae. Ulah nepi ka urang hos pae mawa ka gorengan ka saha bae. Iye, urang hos pae, urang mawa ka gorengan ka saha bae na jadi seuntik anger ye. Jadi masalah gede. Keuneu batur goreng ka urang mah urusan manehanna jeung pangeran geus bae. Dengan ngagorengkeun ka urang rek mitnah ka urang rek nipu ka urang bae ya. Da kene aya persidangan di akhirat. Nu penting urang we.
urang sing hade. Ulah paeh mawa kadoliman kapapada. Ulah paeh mawa hate goreng kasasama. Entong. Tong di par di jieun nyeri hate. Dulur goreng ka aing. Kan? Sahabat entong antuk Pak. Entah, kenyir kedaya. Ku Allah dipangaturkan kege. Ku Allah dipangurusin kege. Nu penting kurang hirup nepi ka paehna salamet ati. Kan? Letah salamet. Deh, ulah sumupat simuat ngejadikan batu di sabangsa. Awak salamet. Gitu. Gitu. Tadi namu simpan demikian. Iwati kudu balik tobatnya. Tuh. Asiknya. Geku Allah dirobah. Kucara Allah. Eta orang datang pandemi ke hati itu tadi. Ke hati itu. Itu. Nyaho dimana datangnya mimiti bijilna. Mimiti lahirna pandemi gitu kan. Kuma prosesnya nyaho itu. Itu. Datang ke hati. Udah terlepi. Akal orang terlepi. Kan. Heh itu weh. Di mana orang balik ke Allah, dah kembali ke rumah Allah carana. Tentunya nyawaran ke rumah Allah, guys. Ayo nama balik ke Allah, ke ku Allah diatur. Itu ulah ngajagokeun kekuatan akal, ulah ngajagokeun kekuatan faktor. Iya, gitu kan? Dah iya mah kabehanan. Nah, gesalah. Kok Allah yang digiring faktor penyebab menyilakakan ke orang mau bisa dipenuh ke orang mau ngerti kah gitu nah akarat ges itu akarat peges itu mah faktor penyebab secara dohir jalankan ke orang ngan lain utama ya singet jurus kasabriki ya. Kedua, jurus kahiji mah tinggal di akar masalah heula, tobat heulaan, sok sing bener heula, syukur ka Allah, omel ta kayakinan hubungan jeung Allah jeung Rasul, jeung papada kakasih Allah, jeung papada makhluk Allah, hubungan eta sing alus. Lakonan kewajiban, jauhan paharaman-paharaman, gitu kan? Tambahan kewajiban teh ku pasunatan, alusan, jauhan pamakruhan-pamakruhan. Keur nyampurnakeunana teh jurus kedua naon garap faktor penyebab anu secara ada hubungan sebab akibat ya. Oh pandemi teh geuningnya mangrupakeun wabah penyakit anu susah kedeteksina penularanana cepat ieu teh oge berbahaya kudu kumaha tuh carana da ieu mah lain harupan musuh anu katingali atuh da deui nya aya harupan musuh katingali mah pukul urang teh gitu kan eban ieu mah nya harupan anu teu katingali aya terjadi geus bukti geuning bukti kitu kudu kumaha tuh carana carana sakumaha isyarat dina hadis sanajan ya junjunan geuningan onta nu gering teng dihijikeun jeung onta nu ya, anu sehat gitu kan satu kayak gitu jelema kayak gitu ulah pindah tina lingkungan anu dirinya lo bawa bah karena lingkungan anu cager gitu kan nah nu cager termasuk kan lingkungan lo bawa bah ya tak ayuna wabah geus merata di ditu di dieu sing geletuk anu maranaot anu sababiah kopi cek penelitian dong. Ya, bagaimana tuh carana? Iya, kembali karena hukum adat ayeuna. Pakai akal, tinggali hukum adat. Oh, carana ieu kudu diputus mata rantainya. Kumaha? Tong aya kontak secara fisik. Tong aya ruang riuh, sok make masker. Da urang geuning teh nyaho da urang teh tiap waktu urang mariksa diri urang kalau barang terieum atawa ka puskesmas urang teh ieu teh terkena atawa henteu da geuningan aya nu terkena tapi kuat disebut OTG teh tapi kena anak kabatur mah anu lemah mah bisa mematikan gitu kan keur urang mah kuat ya
Tak sok kurang pakai masker, sok kurang jaga jarak, gitu kan? Tak telah anak jalankan eta telah anak. Yuk kebiasaan anak yuk teh aktif nanti di najero 14 koeh 14 koeh lanan. Mata pemerintah ya nanya aturan, ya. Dan lain aturan pemerintah eta teh berdasarkan kesehatan, urusan kesehatan. Kurang, ya ikuti. Lain bubar ngaji, cara ngaji roba. Ku Allah teh jauh-jauh hari geus dijieun ngahaja. Naon? Tuh media sosial. Jalma nu teu iman sina nyeuna ge ku Allah teh. Geur naon? Oke, ku aing rek dimire corona, meh maraneh tetep ngaji, tetep silaturahmi gitu. Teu kan? Melalui naon teh aing mah? Online, virtual, daring, gitu kan? Gitu kan? Kartos itu. Lain mula salat berjamaah, tong dempet-dempet teuing. Tong dempet-dempet teuing. Pek. Ieu kumaha akibatna kana fikih? Heh, jadi kitu kana fikih mah kembali kana urfan kabehna oge, gitu kan? Tong era tong nyalahkeun salatna, jarakna jarana ulah, gitu kan? Gitu kan? Kade. Kan ieu situasina berbeda. Situasinya berbeda. Ayeuna urang aya dina masa pandemi ieu, kan? Kudu babarengan sadayana mutus mata rantaina. Tapi sing inget heulakeun ke urang tilik naonana heula cenah? Akar masalah eta. Kan? Ulah paalus-alus masker, jauh-jauh ari akar masalah salah lalai keneh. Gitu kan? Ya. Tutup orat gitu baru mikir kene ngawadul bupat simuat diri tuh di dia gitu kan maha buke masih ngawuh ke pandemi ayah deh mana saya jengke gitu maleren mah iya maleren nah jadi kudu gitu nah ya kudu gitu terus yang harapan itu kurang kudu sabar sarabea urang kudu ridho karena papasten pangeran. Kudu yakin iman ieu teh kabeh papasten di Allah. Teu kan? Teras urang kudu naon? Urang kudu nyuhunkeun ka Allah ieu pandemi ieu musibah naon bae nu ditumibakeun ku Allah ka urang sing janten kiparat dina sagala dosa-dosa urang, sing janten darajat keur urang. Kon kitu de doakeun sejen kakeunaan eta. Musibah sekecil apapun kasurapan, jeung Nabi pandak dihampura dosa. Kok lebih ka pandemi, lebih ka maut, bisa mati syahid, mau tahu kan? Nah, jadi di berbagai sisi kurang kena dijalani kurang kita. Kabehanana. Ulah poho syukur ka Allah, da loba keneh nikmat tibatan musibah ya. Kumaha lamun nepi ka paeh kuna ku Covid teh tetep kudu syukur ka Allah. Pak emang kebehana ke arek nuku kopi nuku kopi nanti Allah mah iya maka itu syukur tapi Allah ngadawukan wa qalilur min ibadiyas syukur seletik bisa dan hamba-hamba kami nu bisa syukur min ibadi tingali ari ibadi teh hamba-hamba Allah. Ari hamba-hamba Allah teh mu iman ka Allah, ingat mu iman oge saletik hartina kitu. Lain tina jumlah kabeh jelema lain. Tunggu tu bisa syukur mah kitu. Syukur teh syukur ku eta loba muji ka Allah. Teu kan? Syukur ku awak ieu kitu. Sok awak teh sina ngalakonan parentah Allah digawe. Ngajauhan larangan Allah, gitu kan? Jasmani, batiniah urang ge kitu ulah sina doraka. Tah syukur ka Allah. Aya syukur teh hati nu paling jero naon? Yakin. Ya, ka Allah emut, ka Allah kana kasayan Allah, kana nikmati Allah. Gawena teh ingat kana kahadean Allah. Tu aya syukur ka Allah da hati kitu. Hese. Nama ke hese. Sabab loba teuing nikmatna. Hah? Aiko Allah didawuhkeun, "Fa in ta'uddu ni'mat Allah
tapi suka menikmati Allah mau bisa ngitung. Lamun mau bisa ngitung tina ketemampuan kurang eh sok sing loba istighfar gitu. Usahakeun ieu anan sih bener, sabener-bener nah gitu kan. Di loba istighfar da kurang geuning karasa dijalikeun wae, tikosewan wae, poho wae ka Allah teh kitu. Sok aya kurang teh amal ku istighfar astagfirullahaladzim astagfirullah. Mas-mas astagfirullah. Mas-mas astagfirullah. Gitu. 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 Nah, Masya Allah. Nah, itu dulu-dulu sedayana. Ya. Gimana pembujuh deh sanes keur ka aranya? Keur ka pribados. Ya. Keur ka pribados. Dituna di hareupeun pribados mun diomongan ku pribados teh pribados ieu mah. Payu weh ka nu sejen. Ya alhamdulillah. Teu payu weh. Ah dinengi kuliah tai nu teh teu leuwih ka pribados mah nya dana oge ieu teh rek mabataan diri pribadi. Ya. Tah kitu kasadayana. Ya, tak ayeuna nu nyangkut sareng almarhum pun lanjut. Ya, pun lanjut teh, ya teh sakandung lalaki teh sadayana teh bareng sakandung teh aya lima barunya, aya lima nya ah, lima, genep, lima, lima, aya kasep bareng kan lanjut teh bareng aya adi kepang adina anu keguguran, itu. Nu aya lalaki teh putra. Oh genep. Jeung nu kaguguran genep. Sadayana teh aya 14 putra pun biang pun bapa nu sadilung sapa. Abang Agungna eta Haji Gim nya teh ka kersana ajeng mamuh dirinya ya. Lajeng eta Haji Oneng. Ya, aya yeuh. Aya. Lajeng Abah Haji Dayak. Bagi daya teh lahir 1300 berapa? 68 hijrah. Ya, upami masih ini mah lahir 1948. Lajeng adi kayana teh 72 tahun masih ini mah. Adi hijriah mah 74 ke 75 gitu kan. Dina hijriah mah, ya. Lajeng tiap Pak Haji Dayak ka pagasana akan purda. Ya, benten 2 tahun cenah pun bapak. Ya, pagasana. Lajeng tidinya ka hajinya Haji Dadah. Muhammad Said di Muhammad Said ka Haji Dadah, Haji Sahadah, Haji Sahadah ya kene. Terus tidinya ka Haji Nyai almarhumah. Pupus kalau engkau kene hati-hati nyai ka haji cucu hana kan ayah kene haji cucu ka haji neng toiba haji neng toiba ka haji imas rubaya haji imas rubaya ka haji den tubaeda haji den tubaeda laku manus ayah sep Asep mati. Adik Neng. Haji cucu ka Asep Hasan. Ah, haji cucu ka Asep Hasan eta. Sadayana 14. Ayeuna ka anu aya teh kan kamari ieu sadayana kumajeng ajeun 11. Ajeun ku Allah dipunut teh Haji Neng. Haji Nyai. Ayeuna mah Hidayat 11 di cenah 3. Kantun 8 deui. Eh ada kantun 8 deui. Doakeun saudara si paranya. Amin. Dijauhkeun tina sagala bala. Amin. Ya. Doakeun oge sing sarwa biasa neraskeun perjuangan kun bangsa. Amin. Turunan sadaya ya. Nah, ieu pun lanjut. Ya, Abah Haji insyaallah melihatkan kesadayana hanya nama gaduh keistimewaan
kaistimewaan teh kumaha, nyaeta geus kaistimewa pangalamanna luas itu anjeunanna tuh oge gaduh sifat anu luar biasa. Luar biasa istimewa. Naon luar biasa istimewa teh? Mun anjeunna dipapatahan anjeun mah teranema. Rukun biang tu saya teranema. Ku abdi ge kitu, eh teranema. Hayu dibadosa guru-guru teh kan diwarahku pun bapak, diwarahku pun biang teh nya. Diwarah teh jadi sakur di mana aya salah di antara dulur teu meunang cepet. Kudu langsung ditoblak gitu. Warahan pun dia pun bapak. Jadi tong heran lamun ngobrol ribata satawa sahabae dulur-dulur ah kadenge sakilometer sigana hokak sigana parasea bae gitu we eh. Sebab ulah nepi kaya salah pemikiran, ulah nepi kaya salah gitu kan. Jadi wayahna kudu main koreksi, saling koreksi. Aku lanjut mentara tara, masya Allah, tara rawan tara memang. Nah yang nanti keistimewaan pun lanjut, anjenanana tawadu rendah diri. Anjenanana tewantun manggung, padahal ilmu nagi uninga, ya. Nah ini nama santren atau ya kasih hukum bapak yang nama santren aja nama. Nah hanya nana di mana ayah rai ya aa akal al burdah atau ayah primados diseret di kuma di sungkal kualu tujuh ge di diwaran cuma rios di nama jenis tara kerasa tara saja ya. Masya Allah istimewa ya. Allah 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 nah. Ayeuna teu gampang tos mami, teu gampang teh gula, ya. Tos mami, janten sanes kopi teh nya gula. Sanes, tos mami. Dina ieu gempangan kewajiban, ya. Ieu nu jadi kulawarga, pribados jadi wawakilna. Kasadayana hiji pribados teh rek nyuhunkeun hampura atas nama almarhum kasadayana ya dah tu karena jemaah ya salus salus nanti ayam itu kasarat nyohon kenapun ten si bersih ini segala kesalahan pun lanjut ngapun ten saya ngapun ten ngapun ten dua nyohon naon bae anu teu halal aya hak-hak sahabat anu karampas kan rukun lain cek muga sadayana ngahalalkeun ngahalkeun teu aya bae hutang pihutang yang urusan harta maka kulawargana membuka pintu selebar-lebarna enggalkeun enggalkeun ulah aya isin ulah kan wayahna ngengalkeun kudu sumping abah haji gangguan sametan ka abdi sekian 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 wayahna kudu datang mun kira-kira mung datang wayahna kudu dihalalkeun teh kumaha dinya ya rek nagih teh rek dihalalkeun nah kitu kasadayana oge pribados sejarah atur keun kasadayana anu parantos ngadamel kasayan kampung anjeun boh ku harta boh ku tanaga boh ku doa nya kudu bae muga Allah ngawales sagala kasayan sadayana anu parantos berbuat kasayan kampung anjeun ka kulawarga kampung anjeun ka para putra putri kampung anjeun ya sing diwales ku Allah kalayan bangsa saya dan warasan amin lajengna deui ya dina ieu saat dibagas sejarah isyarat nyaksikeun ka sadayana bahwa pirang pun lanjut ieu mayit anu mukmin ucapkeun mayit muslim oge anjeunanana ahli ilmu
Oge anjeunana ahli amal. Oge anjeunana ahli cinta ka Allah ka Rasul. Ahli mulud dan ahli rajabah. Ahli sholat, ahli zakat, ahli saum. Ahli haji. Ahli tutulung kanu butuh. Datalang kanu susah. Nyaksikan kepada sadayana ya. Moga-moga segala kalepatan kalututan anjeunana dihampura ku Allah. Sadaya aing anjeunana ditutupan ku Allah. Oke, ditampi iman Islam anjeunana ku Allah. Ditampi segala kasayangan ku Allah. Kakiranana ditapalan ku Allah. Wawona ditiktosan ku Allah. Kuwarna-warna nikah saya. Oge diluhurkeun darajatna ku Allah. Dinggihkeun dina maqadis sidqin inda malikil muqtadir. Dinggihkeun dina kedudukan mahaluhur. Diliungkeun sareng sadaya para kakasih Allah. Sareng Ibu Ramana sareng kagungan saleh. Para wali, para ulama itu sareng para nabi, para rasul sanjung dengan alam kerjaan Nabi Muhammad sikir syafaat dan penanaman oge moga-moga di alam kubur nasib di tengah kebahagia dan dinikmatkan bisa memakai tidak fitnah kubur tidak siksa kubur oge di salamakai tidak pakai umur kiamah di tabih ketina berdoa Allah di tabih ketina siksa dan Allah dilebetkan ke surga Allah tanpa dihisab, tanpa dicaci, dimaki kula, tanpa dianggap kula kalayan syafaat Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Mungkin muka-muka keluarga aja dan anak sadaya yang dikantung ku aja dan turun anak-anak ku Allah diraksa diamping, dicari, dihidayah ditawarkan. Oke, ku Allah sadayana dijamin ya segala sesuatu ku Allah taala sadayana digolongkan karena golongan ahli keselamatan dan kemuliaan di dunia bagi ke akhirat kalayan keagungan junjungan alam Rasulullah SAW kalayan keagungan surat Al-Fatihah. Pribadi, iya ya pribadinya itu ada sarua siun maut siun siun maut sarua ya tidak itu nama istilah nanti itu pun apa saya tidak takut mati siun ya maut siun ayo siun maut teh rumah sawe dan maut mahare kita oke kan kita kumpas kumpeda rumah sawe maturangka hari amal saya tiga ini kelakuan cari balai gitu kan ke Allah can wawu ke Rasul jauh nah dia menjadi siun tak ingin ngejung-jurikan dulu ya gitu kan tapi dah sudah yang muslim ada dengan turku maka yang urah yang muslim aku ngagus di siun-siun kukusti di mautkan gitu di hayang-hayang kukusti di hirup gitu. Nah, pribadi serek mental pula rasa kadeta. Pribadi sekula warga sadayana hampura sadayana. Ya, di si maot di suning eta. Auzubillahi minad. Dan teu nyaho. Tinggal kene pangrasa abdi brido nya kene. Atuh nya kene itu tuh formil bale enak ustad. Kos atuh da anu kene. Gitu kan? Anu kene. Itu rajin seundi-seundi para ulama-ulama Allah masalah yang dibunuhkan Allah dan nah dibatas hampura oke doakan gusarannya hayang banyak umur amin aku pun lancar doakan pun lancar pengerasa akal doakan sindi panjang penyumur amin jadi nah tutup tutup mulohnya tunggu
gitu kan. Umat yang berada gitu pun aja. Akhirnya sok malah raksa kabriman terus itu gak dorong-dorong anu can pantes jadi kolot gitu. Pada kolotnya itu saudara doakan saudara supaya si salina anaknya bina benar si pangeran ya. Sing sabilana ayah dina hidayah dina taufik sing sabilana doakan kusadayana doakan dulu-dulu berbalas doakan kusadayana tak sakit itu begitunya ishad ujur istibro dina ishad ya moga-moga sadayana sing rido nanto sahab rido sadayana rido acong cai waktos acong cai tenaga kaganggu kegiatan moga-moga weh ya kurang kesik yang ingin barokah almarhum ya beribadah semua yakin bahwa pun lanjut teh jalani ahli keberkahan ya Rasulullah cahaya ya itu bahasa dayana segitu untuk jatuh ayo nama kurang sasaran kurang ya teh kasadayana disuhunkeun rido kalina alasan kahiji 10 menit deui waktu zuhur ya janten jumunan urang ya ngalaran anu didawuhkeun ku para sahabat nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an musalliya wa naqbaro mautana fi salafi awqadim pimpinan urang ngalaran ka urang salat sunat eujeung mubur salat sunat eujeung mubur mayit dina tilu waktu ya salah satuna tilu waktu teh tengah poe salah satuna cuman hari salat sunat mah nuju aya sabab dina tengah poe dina bada asar jeung dina bada subuh laranganna larangan keras haram di basa Yunani hari larangan wukuf dina tilu waktu bada asar bada subuh dina mancaran panon poe eta mah laranganna larangan ringan dina harti makruh gitu. Nah ini ada kantun 10 menit deui. Nah jadi supados ngong adzan langsung sholat langsung mubur gitu. Jadi ke bubar teh terus beres naon sholat ya anu dacan kalangkungan wudu ya silakan wudu dina jero 10 menit ieu kadua perkawis oke manawa sareng manawi ya putrana aya keneh di perjalanan manawi ka bujang kitu manawi namun parantos papaitan andai kata teu ka bujang oge ya andai kata teu ka bujang oge ari tos budi kana waktosna mah siap silakan saurna ngadieu mah kesempatan we manawa sareng manawi jantan kita guna kesadayaannya namun kangge para jemaah nuleres-leres ayah keperyogian ya ayah keperyogian andai kata saat terus nanya lata silakan tidak ada masalah daya pengekangan daya pengekangannya mudah-mudahan we naon anu didahulukan ujung-ujungnya sahaja lemah anu daik nguruskeun mayit ya mayit jelema anu Islam anu iman tiningiti ngadusan mungkusan nyolatan sampai kemubur ya mangka Gusti Allah Ta'ala bakal memparingkeun ganjaran pun tilukeut ganjaran pun sebenarnya tilukeut
lamun ayeuna jelema anu nguruskeun jenazah tina ngadusan mungkusan nepi ka nyolatan nungkul teu nepi ka ngubur maka tetep dipaparinan ganjaran dua keureut wajar. Wajar dua keureut oke. Ya, anu ngalayan dungkul minimal satu keureut. Nah, lumayan daripada tidak sama sekali. Para sahabat kumaros ya Rasulullah eta sakeureut teh naon? Sareng sakeureut teh sakumaha? Eta teh maka dawuhan junjungna sakeureut teh adalah hiji ganjaran. Anu ganjaran teh gedena sakeureut teh sagede Gunung Uhud anu aya di Kota Madinah Munawwarah. Sakeureut. Jadi lamun tilukeun nah silahkan kepada bapak serta ibu-ibu sadaya bebas nuh abdi mah cekap kusak keureut tunggul abdi mah hoyong dugi ka dua keureut atos nyolatan silahkan tidak ada kekangan abdi mah can jejeg tilu keureut mane ngantosane ngumpul ya mah sabar keureut itu bebas sadayana nya pek ayeuna mah anu ge warulu warulu kitu we. Masih putra bekalana, ya, kena putra. Tapi nama orang anu canu waru dulu, sok waru dulu, ya. Anu nama sumbing canya latan, sok latan. Anu gus waru dulu, ya. Ya orang siap-siap we, ngamain geser ke dalam tak. Katanya nak dia tak tukang, tak boleh ditutup. Jadi cerah orang. Ditutup. So, buka sisi itu lain, kebetulan buka sisi itu.